Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin. Sholatan taftahi biha babri wa taysir wa tabdu biha anni babasari wa ta'sir wa takunu biha waliyawan nasir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. La haula wala quwata illa billah. Kadulur-dulur urang sadaya di mana bae ayana, mudah-mudahan urang sadaya kenging panang tayungan Allah Azza wa Jalla, dimudahkeun urusan urang, dicukupkeun segala kebutuhan urang. Amin, amin. Dina dinten dieu simkuring anu alhamdulillah diserangan ku Abadu Lapi anu teu waleh selalu hadir. Ya, selalu hadir nyatana anjeunna mah nyatana. Dina dinten ieu simkuring bade ngawanohkeun hiji tumbuh-tumbuhan anu ku Gusti Allah diciptakeun di alam dunia. Margi Allah nyiptakeun nyatana tumbuh-tumbuhan di alam dunia eta seueur faedahna Abadu Lapi, seueur kana obat-obatan obat naon tapi tergantung tumbuh-tumbuhanana ya. Itu benar. Tah ayeuna simkuring bade nyatana nerangkeun masalah urusan hiji tumbuhan anu disebutna tumbuhan cangkaruk nya, tangkal cangkaruk Abadu Lapi. Ai tangkal cangkaruk eta ieu teu modelna kos kieu nya dulur-dulur, ieu tangkal cangkaruk tanya engkos seureuh. Tah ari ieu seureuh. Tuh. Bedana ari tangkal cangkaruk mah leuleus tuh nya. Bedana ieu tangkal cangkaruk ieu. Ari seureuh mah rada tebal, rada heuras nya. Tah rada heuras ieu tangkal sirih seureuh ieu nya. Beda tuh. Aya daunna kan teu sarua, ngan pada ieu mah tebal nya. Ieu mah halus taradaan tah. Mun hayangnya ieu hasiat naon? Ari hasiat mah ya Abadu Lapi ieu mah kana ubar batuk. Oh, kalinya. Heeh. Bila mana urang istilahna ngabogaan batuk anu geus lila, benar. kan kadang-kadang batuk mah hese kadang ulah gagaba. Kadang-kadang anu lila atau anu anyar keneh ieu Abadu Lapi. Kitu nya anu geus teu kentam geus rada kronis lah. Apalagi sampai ka istilah urang ngabogaan penyakit paru-paru. Tah ieu dulur-dulur ubarna ieu. Ubarna syariatna nya. Allah ngabulkeun mah syariatna. Benar. Ieu tumbuhan ieu seueur ieu di di kebon-kebon ke seueur ieu nya. Tapi ieu tangkal cangkaruknya beda jeung tangkal seureuh. Ieu tangkal seureuh dan ieu tangkal seureuh ieu. Ieu tangkal cangkaruk. Tangkal seureuh mah rada tebal, nah tangkal cangkaruk mah ipis. Ipis daunna nya. Jadi ieu geus ubar batuk ke Abadu Lapi. Gitu. Ubar batuk nuhun ieu mah batuk geus kronis. Panjalan nya Gitu aju istilahna urang bila boga penyakit istilah paru-paru ya. Insyaallah mudah-mudahan ku ieu nya ibaratna. Jadi carana cokot ku urang 7 lembar atau 5 lembar Abadu Lapi dipetik. Gitu. Aju ku urang dikulub. Gitu. Direbus lah. Cairna 2 gelas supaya jadi 11. Gitu. Supaya jadi 11. Minum isuk sekali, sore sekali, tanya isuk sekali, sore sekali ya. Gitu. Kaman 7 lembar kieu jadi dulurnya. Ieu gasang ubar batuk anu geus lila, anu geus kronis lah. Mun cek nama, apalagi manyar keneh mah nya. Itu apalagi urang lamun cenah boga penyakit istilah disebutna paru-paru. Insyaallah mudah-mudahan ieu nyatana ubarna syariat nya. Ya, air campuranna naon? Oh, saya deui ieu mah. Mendog Itu saya ieu mah. Jadi ieu doang ieu mah. Tadi dulur bilih dulu ngagaduhan penyakit batuk anu geus lila atau boga penyakit dan urang paru-paru. Benar. Ya ieu tah insyaallah mudah-mudahan Allah kabulkeun kan paminta urangnya. Biasa istilahna ngalandongan penyakit batuk. Mantap ya. Bedanya ieu seureuh ieu. Ieu mah ieu rada tebal, daunna rada tebal, Abadu tebal. Tebal ieu mah. Coba ieu seureuh karena naon gunana ieu? Seureuh mah engke bae karena penting ieu heulanan ieu. Eta lah. Oh benar. Gasan ieu heulanya tadi disebut ieu gasan kana ubar batuk, anu batuk tebal, anu anyar atuh nanti urang boga penyakit paru-paru. Insyaallah mudah-mudahan ieu ubarna. Tah dulur-dulur sakitu bae simkuring, boh bae simkuring sareng Abadu Lapi aya dina kasalahan, nyuhunkeun dihampura wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi